Aing mah mad euy. Mad, hah? Kade atuh matok sia. Ulah. Ulah entong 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 macok. Macok sia entong. Aduh aing mah. Cek aing kita nengan keyep-keyep pintahan mulai lain nu aing sia mah. Aing. Ari ari keyep aya euy nu kieu euy. Hah? Tuh. Hah, di mana? Ai heuh. Salah aing. Tuh. Nar. Heh, Nen. Nar, angen. Hah? Tuh, itu, Bah. Itu tuh. Tuh. Mana? Itu. Itu sok burung. Hah? Itu tuh. Tuh. Wah, lain sia mah bokor emas ya. Wah. Ayo. Aduh, euy. Ingang tuh aing. Action. Pencetan. Hah? Pencetan. Hah? Pencetan. Siap, Bos. Tenang, ada pencetan. Orang ospek mah anyar mah. Oh, urang ospek heula. Tahu atuh. Mun maneh gede kawan mah tuh cegat tuh jelema itu tuh. Mana? Seberapa urang? Wanian sia mah kade. Orang. Si mah wanian tuh. Eh. Heula. Mana? Bener deh wani wani. Wani. Sok. Tuh cegat tuh. Kemana yuk? Emang, Bah? Ah, punten ah. Kemana? Naon sok? Kemana? Hah? Ah. Nani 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 nani. Bawa bawa kan itu bawa. Aya naon ieu teh? Ieu. Ampun, ah. Apa kunaon apa kunaon? Ah, ampun. Abi dipegat, ah. Usaha. Pareman. Ari ari preman teh premani. Oh, ngahina bin preman. Eh, sane sane sane. Aduh. Sane sane. Aduh. Aduh. Aing hayu Ahmad nyumput Ahmad. Aduh. Ahmad aing. Kumaha? Oh, action. Cetan. Cetan. Orang ospek mah anyar ya. Oh, urang ospek heula. Laun atuh nyari laun. Ini si budak mah cetan. Urang tes gede kawan itu. Cuk tes. Bin. Woi. Mana gede kawan itu? Naon naon? Gede kawan itu pajak. Mana? Jelema tuh tiluan. Oh, tuan Mantap, mantap cenah cenah ka dieu lah, mantap. Wani teu? Ni ah, kira Kudu aya jatah kira dia mah baragung gitu. Oi. Parunten ah. Malah koyop obah mah. Malah koyop. Coba tak. Tadi kudu jatah ieu teh. Ah, seneng koyop. Henteu. Nah, atuh mah game kat abah. Lewat ka dieu mah kudu aya jatah. Jatah naon? Pan itu preman irigasi ieu teh. Ieu preman irigasi. Oh, malah koyop tuh malah jatah we ieu naon dieu. Hapur. Ah, preman. Preman. Ah, nyaho aing ge premani lah aing mah. Eh, Kumaha ya? Ah, ieu teh. Ujung-ujung apaan keuyeub ge can payu atuh. Teuing. Teuing, teu apa? Teuing tuh. Tuh, can meunang nana. Teu apa, teu apa, teu apa, teu apa. Aduh goblok, aduh aing mah euy ngarencar si aing mah. Wah. Ah. Nah, eh bawa kemana? Bawa, bawa, ayo, ayo. Kemana? Eh, sagetek atuh naon teh. Aku nyoba kelek aing ge. Ngilu. Ah, nah atuh. Aduh, aing. Ngilu ka jero. Keuyeub kalabur. Ngilu ka jero. Aduh, aing. Keuyeub kalabur. Ngilu. Aduh. Action. Nah, meni asana teh euy. Abong kaki aki maruk teh sieun. Awas, cek wae sok. Eh. Ah. Kumaha? Oh, tah kitu gerkeun. Siapa teh? Mending oge gitu milih. Mending ayeuna urang tingalikeun saha nu meunang saha nu eleh. Mang Obet rek milih saha? Nulis nulis Obin. Oh, oh. Teu nyaho itu mah si Abah mah jago gelut sok kudu kumaha. Bukan baik. Saha? Hah? Langsung kan? Langsung. Tah kasih kitu masih gelut tah. Oh, oh bener gelut. Oh, urang ningalikeun sanu meunang sanu eleh mending si Obin urang mah. Oh, Mang Obet bisa? Si Obin. Oh, si Abah nyau nyau jago gelut si Abah. Baik itu mah itu mah. Oh, urang tingalikeun ayeuna mah sok buru. Sok. Sok buru urang perongkeun cenah gelut antepkeun ayeuna mah. Diuk ah. Enak mah mangalajo. Si anjing. Sok tah kieu jadi tak gelut tah. Oh, bener gelut tuh ayeuna urang ningalikeun. Sok. Oh, kuring. Sanu Mang rek milih saha sok? Milih si Obin. Oh, sok teu si Abah nyaho gelut. Kan bae siapa kolot siapa mah. Oh, jago sok tingalikeun. Di kieu. Salah. Sok tah kieu jadikeun gelut tah. Oh, bener sok ah urang ningalikeun ayeuna mah. Sanu jago. Rek milih saha sok? Milih si Obin. Oh, dinya milih si Obin. Heeh. Urang bae milih si Abah deh. Si Abah jago gelut. Kan bae siapa? Oh, lang heuh. Tak kolot siapa kolot. Kolot heuh bae teu si Abah mah silat. Banyak. Oh, sok buru ayeuna urang ningalikeun teh kunci gelut lah. Mana milih sama nih? Yuk. Mana bisa? Wah, bae ada. Cing. Ah, ayeuna mah bari lalajo, bari udud. Ngeunah. Mana mau rokona? Oh, iya atuh. Sok atuh mawa mah. Nah, ayeuna Nah, bari kona udud. keketengan sia mah. Bae we nu penting mah Aduh. udud we bari. Eh ngarokok ngarokok. Ngarokok. Ibaratkeun mah lalajo ieu dakocan lah. Ini mesin atuh. Ciga tuh euy mah modalnya udud jeung bensin ah. Oh, can meuli. Preman kismin we sugan mah lieur. Sebut mah kismin ti goblok. Ulangkeun ka dieu, ulangkeun ka dieu. Ulangna ka dieu, ulangna ka dieu. Urang. Wah, sok ah. Ayo. Bola atuh. Keng keng geus geus. Sok. Kela, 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 kela. Masuk ah. Kela. Okur bah. Tampur. Jurusna bah, bijilkeun jurusna. Siap, siap. Lawan Ben, lawan Ben. Sok Ben. Lawan Ben. Lawan terus. Sok Ben, lawan Ben. Tanggal Ben. Tanggal. Aduh. Au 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 au. Jangan ih. Aing sia siapa eleh. Ih, jangan ih. Ih, bukan muhrim ih. Ih, bukan muhrim ih. Demi ampun ampun. Aing. Lawan Ben, Ben, lawan Ben, nangtung Ben. Bukan muhrim. Lawan. Anjing jadi lebay gitu. Wanian mana mah. Nah, lebay. Ampun ampun. Lawan Ben, lawan Ben, lawan Ben. Lawan. Lawan Ben. Ampun. Aduh. Masuk Obin jadi eleh ieu. Mana jeung aing ieu mah. Obin jadi eleh ieu. Mana jeung aing ieu mah. Ah! Eta bari ngomong kagok. Aduh, amat, orang. Goblok ngono di. Amar dari amat. Anjing teh goblok. Oh, saha, man. Goblok anjing. Mata ge turutan abah, bah. Ayeuna bikin diajarkeun bagus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Simkuring sadayana ti kru Bacang Official nyuhunkeun dukunganna kanggo para penonton, para penonton, pemirsa, pemirsa sadayana, nyuhunkeun di rekan-rekan gitulah, nyuhunkeun bantosanana, nyuhunkeun di like, like, share, komen, subscribe. Hatur nuhun. Nuhun.